Oke lur, salam gogak lur, balik lagi di channel Tukang Moro lur. Ganti euy ngaran channelna ah. Ngerada sibannya lur, majang. Hiburan deui lur. Bareng sesepuh Pordes Cipanas lur. Sareng Abah Garut yang separa kanca. Yo ah, urang gaskeun lur. Awas! Iu! Dagan lur. Beres, dia dewa. Eh, at Agan lur.
Ah, mulak deh ya, balik deh ya. Cokan. Gede. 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 Kan biar dia ngacol-acol asup kadinya. Cung. Babon. Oh, calling di nolegah lah ieu aduh. Kira woi. Aya di bobeton naik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biasana urang teh meunang kacape teh pasti meunang kabunga. Nah, bade calling-calling ka dulur urang ya. Khusus nama kasih Uki teh. Kasih Uki, ka Kojek, ka Simona, David, Giwa, Bos Dede. Tah terus ka itu ka orang Margawati lah langsung disebut ya. Bos Ato, Aib, Said, Ajib. Terus ka ieu Ujang Gip,
ka Dani. Dani terus ka Abo. Terus ka Yena ka Cep Juna mohon jeung Alo nya. Alo. Alo sareng Eca Neng Intan. Eca ka Neng Intan ya. Ayeuna ka ye ka dur urang deui ka Bos Andri Cipuk. Terus ka Haya Enden. Oi Ujang. Asep Oi. Ya we nya Asep Oi tah besi ya besi hilap lah Asep Oi ya ya meureuh abah. Terus di Ru Saru ka Pajajen ka Pajajen ya Pajajen. Ka ieu ka Padadun kasih golong tah anu bujurna mempet tah. Ya Usang ka Asep ka Pak Usang. Kalau si Hasan itu poho. Ka Dani ya. Mang ayeuna ka sama. Mang Amang mah ka Iman Nango teh. Oh, Iman Nango ieu kami kapi meumeut ya lah. Iman Nango teh Iman Nango. Atawa si Jangan tolong. Eh terus ka itu urang Salawu ieu sa. Bapak Sireungit. Bapak Sireungit. Aduh, aduh Mang Aji Bapak Sireungit. Kaya Cep Dedi. Terus deui kesa deui bilih ieu. Kang Obaraya leles we sadayana lur, Pordes leles khususna umumna Pordes Garut sadayana jaya terus lur. Kum, kum sadayana. Ya, kumah bilih anu teu kasebat sadayana dayana, hampura. Sekian di abadan. Jo. Babon, babon. Bah, poin lagi, bah. Poin. Babon. Dah jauh tu, mah. Babon lagi. Tiker kita na video. Babon lagi. Dua poin. Dua poin, Kang Haji. Mas kolot mah, tak bisa turun. Bisa nanya. Betul. Ya jadi penonton ya. Jauh. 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 Tuh di bawah lur. Yang penting bitur terus ya. Bitur tuluy. Calling-calling aduh tos capek. Tos capek. Salam Jabagarut gitu ya. Jabagarut ya.